Bismillahirrahmanirrahim. Para santri calon ulamaul amilin, imamal muttaqin, sareng muttaqin, mudah-mudahan urang sadayana dipasihan ilmu anu ageng tur manfaat dunia wal akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Di malam yang sunyi dan penuh bahagia ini, Allah Subhanahu wa ta'ala akan memberikan ilmu kepada kita melalui Al-Quran yang ditafsirkan oleh kitab Tafsir Jalalain dalam surat At-Toha ayat 25 sampai 35. Dalam surat At-Toha ayat 25 dan ayat 35 itu adalah ayat yang mempunyai asbab nuzul birriwayat wa dirayat. Kalau dalam tafsir Al-Quran asbab wurud, kalau dalam ilmu hadis. Lalu yang menjadi pertanyaan, apakah asbab nuzul birriwayat wa dirayat tafsir surat At-Toha ayat 25, yaitu tiada lain dan tiada bukan ayat ini menjelaskan tentang seorang Nabi Allah, tentang seorang Rasul Allah. Bahkan dia termasuk Nabi dan Rasul, termasuk Nabi dan Rasul ulul azmi, yang diberikan mukjizat oleh Allah, bisa mukalamah bersama Allah, tiada lain dan tiada bukan, yaitu Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa bermohon kepada Allah karena Allah menyesuaikan. Jikalau Allah menurunkan setiap nabi, pasti Allah menurunkan mukjizatnya dan menyesuaikan siapakah lawan nabi tersebut. Jikalau zaman Nabi Musa orang-orang sangat luar biasa gagah berani, maka Allah turunkan Nabi Musa. Jikalau di zaman Nabi Isa orang-orang ahli dalam pengobatan, maka Allah memberikan mukjizat kepada Nabi Isa, bisa mengobati orang yang buta, bahkan bisa menghidupkan orang yang mati. Di zaman baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, banyak umat baginda Nabi bisa mengarang syairan, bisa mengarang lagu, ribuan lagu, bahkan jutaan lagu. Ada pop, dangdut, ataupun sholawat, ataupun apa, pokoknya dangdut Sunda, Inggris, Indonesia. Tetapi dilawan oleh mukjizatnya Allah dengan syairan yang sangat luar biasa, merdu untuk dibaca, sehingga hati kita bisa lemah lembut jikalau dibacakan, yaitu tiada lain dan tiada bukan hanyalah Al-Quranul Karim. Lalu apa yang dikatakan Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri? Nabi Musa bermohon kepada Allah, yang mana Nabi Musa hidup di zaman Fir'aun laknatullah alaih. Fir'aun itu asalnya dia itu manusia yang sangat baik, luar biasa, dia itu sangat baik. Tetapi dia itu tidak pernah sakit, rieu, salesna, nyeri huntu, nyeri cangkeng, kengkeun, romeheun, ketombean, bokeh, tak pernah. Akhirnya Nabi eta Fir'aun sombong, adigung jeung takabur. Itu awal dari Fir'aun mengaku sebagai Tuhan. Nu kadua, Fir'aun mengaku sebagai Tuhan dikarenakan dia itu bermimpi. Mimpi tersebut kekuasaan kerajaan Fir'aun dihancurkan oleh seorang anak kecil yang keturunan dari Bani Israel. Lalu dia bertanya kepada ahli nujum, ahli mimpi. Mereka mengatakan,
bahwa kerajaanmu akan ada yang menghancurkan dari Bani Israel. Akhirnya apa? Nabi Musa ada rasa ketakutan. Karena semua orang jikalau diambil kekuasaannya, pasti mereka merasa ketakutan. Mereka pejabat, menjadi pejabat terkadang bukan ingin kaya karena mereka sudah kaya. Tetapi kenapa mereka mempertahankan pangkatnya, mempertahankan kedudukannya, sehingga mengorbankan nyawa sampai titik darah penghabisan? Karena mereka ingin dimuliakan, ingin diagungkan, tidak mau kekuasaannya ataupun pangkatnya diambil oleh orang. Begitu juga Fir'aun laknatullah alaihi. Dikarenakan ada tafsir ataupun takwil mimpi-mimpi di ahli-ahli ru'yah mimpi, akhirnya Fir'aun aya rasa sieun. Geus lamun kitu carana nama di mana-mana aya orang Bani Israel ngalahirkeun hiji orok, bunuh. Tong tingkekeun, lahir ya cekek bae mur ceun. Lahir bunuh. Setiap orang anu lahir di golongan Bani Israel dibunuh oleh Fir'aun laknatullah. Itu awal mula kekejaman Fir'aun kepada kaum Bani Israel. Lalu patihnya berkata Haman, wahai Fir'aun, pir bagaimana tih? Man, kumaya orang Bani Israel di Barunu, dalam orang Bani Israel di Barunu mah jadi kurang warga. Sementara orang Bani Israel itu pegawai napir, awan berarti mau aya nu mantuan gawe pir, awan atanapi tukang beberes di istana pir, awan kumaman, on halusna nama, ulah dibunuh kabeh. Geus kieu atuh ayeuna mah sataun bunuh, sataun ulah. Nya sataun pertama bunuh, sataun kedua diantepkeun. Kabeneran Nabi Harun lahir di tahun teu dibunuh orok. Can waktuna dibunuh da tahun harirup eta mah orok teh. Kan Nabi Harun teh lahirna 3 tahun sadaacan lahir ayeuna Nabi Harun tuluy geus 3 tahun Nabi Harun lahir, tuluy lahir Nabi Musa. Ari pas tahun kadua nyata Nabi Musa pas waktuna ngabunuh bayi, ngabunuh orok, akhirnya dibunuh. Rasa takut kepada ibu Nabi Musa, dia sedih karena takut anaknya dibunuh. Daripada anak saya dibunuh, lebih baik anak saya ini akan aku sembunyikan di suatu sungai, dimasukkan ke dalam peti. Irahan nyusuna, seorang ibu bisa merasakan kapan anaknya mau menyusu. Begitu pula seorang istri bisa mengetahui kapan suaminya mau nyusu. Bade ngopi di mana wae, di luar di mana wae, mangga ngan wayahna nyusu mah di imah. Oke. Setiap aya rasa Nabi Musa hoyong nyusu, eta ibuna Nabi Musa ka sungai nyusuan. Suatu saat satos nyusuan hilap teu ditalian eta peti, akhirna eta peti teh valid. Validna ka mana? Ka dapur Fir'aun. Anu mana eta dapur Fir'aun teh kabeneran aya istrina Fir'aun nyaeta Siti Asia kebenaran dia adalah seorang istri yang belum mempunyai anak, lalu dia menemui seorang anak. Wow, ada bayi yang hilang ini, ada bayi yang tertukar dan ada bayi yang hilang. Eta film SCTV. Dicanda otomatis satu Fir'aun teh ngambok, eta urang salah. Bapakna mana? Bapak mana? Bapak. Siapakah Siti Asia? Siti Asia itu ramanya siapa? Ada yang tahu? Nah, rama Siti Asia itu Bapak Asia. Siti Asia teh ramana Asia binti Mazahim. Asia binti Mazahim.
upami anu tafsirna tafsir Jalalain, tafsir Ayeuna Sawi pasti aya dina sarahna Asiyah binti Mazahim. Siti Asiyah itu adalah wanita yang tercantik di kota Mesir. Sabab pertama yang mengadakan kontes kecantikan itu adalah Firaun. Firaun mengayakan kontes kecantikan, kumpulkan anu galelis, kumpulkan nu goreng mau lah yang kumpul. Cari cingwe di imah lockdown. Nu galelis karumpul. Eta Firaun ngarumpulkeun nu geulis. Nya nu irungna mancung, socana bulat bola pingpong, irungna mancung, bibirna seksi, bujurna biola, rambutna lebay, lamun mapa seperti meong tedamang, karumpul geulis eta, iung kungkungan pipingan daun seureuh haris ngajeles paeh, geus ka dieu karumpul, nu garoreng wayahna ngaraca. Kumpul awewe teh. Wahai para kaum wanita, berjajarlah kalian ngalajal-jal ditinggalian ku Firaun. Sebenarnya ieu 4,5 kali itu. Sebenarnya ieu 5,5 kali itu. Sebenarnya ieu 7,5 itu. Pas tak. Wah, ieu 8,88. Wah, ieu keren ieu, mantap ieu. Mantap surantap ieu. Mun aya sireum lewat dina kulitna jiga na disoledat ieu sireum. Luar biasa kulitna, herang, mencrang, hurung, ruhai. Geus ceuk Firaun teh kuring milih ieu, kabeneran anu kapilih teh nyaeta Siti Asiyah binti Mazahim. Langsung patina Haman dongkap ka bumina. Zaman Firaun ge kitu. Nya ulah ketemuan di luar, ketemuan di deket kandang domba, kandang sapi, datang ke imahna. Zaman Firaun eta teh cacak-cacak ning jadi zaman datang eta patina utusan Firaun. Assalamualaikum ente beranya. Aya naon man? Ieu kamari teh raja kuring ngayakeun kontes kecantikan untuk dijadikan permaisuri bagi rajanya eta Firaun. Ari kitu kumaha? Kaleresan budak anjeun, putri anjeun kapilih sebagai permaisuri. Ari ramana Siti Asiyah sugan bunga. Wah, alhamdulillah tuh budak raja ya. Gampang ya, mantap surantap kana teh. Cek bapana teh kumaha anak we dari nek bapa anu kawinna ge. Kumaha anak karose ka anakna. Harus kasih Asiyah kumaha persatu. Cek Siti Asiyah cadu mungku, babalitu, haram dempa, babalata, nepi kakeun buluan, ucing, tandukan, baso persegi. Sabaraha we 7 8. Wow, kuring mah teu hayang kawin kanu ngaku pangeran. Itu istri zaman baheula. Lamun urang makan Firaun teh kan raja. Kendaraan lagi lamun aya nama Mercy, Fortuner, Innova, Pajero misalnya raja beunghar, raja wah geus we eta mah nya kaya mendadak lamun kawin kafir. Tapi Siti Asiyah teu milih tara salat mambung, urang mambung salat tara kadang-kadang osok salat Jumat lagi urang mah seminggu sakali. Wah mung moal terima. Eta istri baheula. Mun istri ayeuna kumaha nya? Kitu moal nya abdi teh gaduh mobil, motor, sawah 5 hektar, gaduh mall, gaduh dealer mobil gede bahkan kapal ge perpesan ayeuna teh 7. Kumaha bari napi? Eta teh geus aya can. Eta nu rencana sih. Henteu Siti Asiyah mah teu ningali dunia. Da meureun santeuna Firaun oge walaupun ayeuna ngaku pangeran dan aran raja mah ari jama beunghar mah kan diterangkeun dina sapaina kitab. Aya nu beunghar mah sok katingali sok rada bersih ya walaupun nya teu pati alus lah wajahna tapi kula ku kabeunghara mah sok ngaruh ya sok aya kituna. Tapi Siti Asiyah teu moal. Cih kira-kira aya mun datang lalaki ka imah mawa mobil jeung dealerna bahkan jeung dieuna kulirna dibawa mawa motor mawa emas misalnya 8 on anting 7 kilo misalnya ditarima moal. Tapi eta jalma teh tara salat, tara puasa, tara zakat. Tara salat tecan waktuna, tara puasa dari bulan Ramadan, tarima moal.
Aya di santri nya senal capit sarung di jero na di kolor di serempak kungkul. Pakai baju kopiah misalnya geus rada lepek. Tapi eta teh pas ngaji Quran, auzubillah ya. Jadi diterima mah, narima santri, narima eta nu beunghar, nu bisa maca Quran jeung tara salat. Aik maca santri anu bisa ngadoana al-kalamu huwa al-lafzu al-barakatuh al-bil hati. Narima mana cik kira-kira? Hah? Bohong ah. Jujur. Tak Siti Asia teh ditarima. Akhirna diwartoskeun ku Haman provokator tah. Haman teh provokator. Aku eta mah pati jeung raja teh 11 12 13 14. Ya raja naon kumaha man hasil tuh ditolak raja teh gebeg Firaun urang-urang kumaha raja beunghar ganteng kasep ditolak dihinakeun ieu urang dihina ya sakitnya di sini cek kata Firaun bahkan cek Haman ngahina cenah ka raja provokator balaku cenah pangeran kitu cenah akhirna Firaun ngambek geus ayeuna mah ambil inung bapana, paling inung bapana, bawa inung bapana, di bawah inung bapana. Tah gitu kan, mang. Mungan budakna paling inung bapana, paling hatena. Inung bapana resep martabak, kirim martabak. Inung bapana resep ayeuna kebab, kirim kebab. Inung bapana ayeuna resep mas, kirim mas batangan. Resep pais ayeuna tai kotok kirim berkintal. Jadi bere kesukaan anu jadi bapana eta secara lembut. Ari Firaun mah secara kasar dipaling bapana geus dipaling disiksa. Masya Allah kana lam yashalam yakun Firaun geus cinta mah dugikakeun kitu. Bohong. Padahal ditolak berarti zaman Firaun anu ditolak berarti lamun sikapna seperti Firaun kitu berarti teu jauh beda jeung Firaun. Matak lamun urang ditolak nyakeun bae berencan sadar meh nana urang teh kasep. Urang teh kasep heuh apal hungkul. Afgan urang teh Afgan api-api ganteng. Eta Siti Asia langsung sedih ningali jadi inung bapa disiksa. Teu tega. Walaupun Siti Asia teu resep teu suka teu sudi kudu nikah ka Firaun, tapi ningali nu jadi indung maklum istri salehah teu tega siap atuh on ayeuna mah kuring nikah jeung anjeun ngan dengan catatan hiji pangnyeunkeun imah indung bapa kuring di deukeuteun Sungai Nil. Maksudna di hese-hese ku Siti Asia teh nolak secara lembut sok aya kitu kan awe ge neng kersa teu ka abdi abdi mah mangga wae Kang ngan akang wayahna kudu katarjam oh Jawa me Quran jeung tafsirna toret Injil jabu Al-Qur'an kudu katalan eta teh lain syarat eta mah nolak ngan lembut gitu atanapi wayahna akang teh kudu ayeuna ngabendung tangkuban perahu tuh kan malingkung da kitu nah ese-ese maksudna mah nolak eta teh yang hafal mah mata ke ayat bab Johar Maknun nya aya husnul ta'lil kan aya tafahum kan di Johar Maknun aya kata-kata lemah lembut tetapi menyakitkan betah kene ngaos eta teh nolak geus betah bener hayang kawin mah kersa teu nikah siap rek ayeuna isukan ge geus panggil wah betul siap hiji panggieunkeun imah Firaun mah da raja siap di sungai ini di jauh sungai ini ke panggieunkeun ku kuring mah da beunghar teh aduh sarupeun jeung Siti Asia teh syarat kadua atuh obatan inung bapa kuring teh mika cager deui khusus pangneangankeun ahli pengobatan dokterna siap gampang eta mah syarat katilu wayahna kuring rek bawa jeung anjeun ka uleman ka mana wae ge siap ngan wayahna syarat katilu ulah sare bareng jeung kuring. Firaun teh ada mikir tapi bogoh. Mangkala siap rugi atuh urang kawin ka awewe tapi teu kekepan berarti teu karasa nikah nikmat karasa hanut. Nya akhirna Firaun teh gawe alah nyagupan ku mangkewe eta mah masalah kekepan mah. Nya akhirna laksana nikah. Tak pernah eta Siti Asia ditoel aca dicium dicabak komo dicolek mah. Tak pernah. Ngan suatu saat Firaun aya rugi, asa rugi indung bapana difasilitasi makanan jeung tempatna, bahkan diobatan demi kakeun cakeun. Ari ieu budakna dikekepan dicabak ditu age halimeun.
Pasti Fir'aun orek Noel. Siti Asia ngadoa ka Allah, ya Allah lindungi abdi, ya Allah lindungi abdi. Bahkan abdi tempatkan di surga na Gusti. Nya eta Siti Asia ku Allah dijaga, digantian ketika Fir'aun rek Noel Siti Asia digantian ku setan. Jadi Fir'aun mas sarena ngalakukan hubungan suami istri jeung setan. Sabab Siti Asia masih perawan dijaga ku Allah. Bahkan Siti Asia akan menjadi istri di surga, yaitu istrinya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu Siti Asia. Bahkan dina Sulamun Najat dina salahna diterangkeun Siti Asia kantos gelut jeung Firaun. Luar biasa gagah Siti Asia ulah disalahorakeun awewe ge gagah Siti Asia mah kantos diajak rusak kali jurus ngajungkel eta Firaun. Usaha ku Siti Asia itu kehebatan luar biasa Siti Asia. Istri tetapi dia itu sangat luar biasa, jago gelut, silat, tanagana kuat, matak awe ulah lemah ulah pena-pena istri lemah. Abdi mama ulah sak nyabak susu sak. Ya. Kudu kuat. Benar ya, serius ya. Yang ngaji serius ya kudu kuat sebagai seorang wanita. Kuat akidahna, kuat imanna, kuat tanagana. Lain dia malah lakinya bak susu dina yeuh karena kan didempet atau jadi cuci. Ulah didempetkeun nya, disikirkeun kitu. Wanita harus kuat. Siti Asia ge kuat, Firaun ngajak lu dilawanan eleh asaha teh. Si Firaun teh eleh. Siti Asia dongkap ka bumi, nyandak bayi, cabang bayi anu mejeuna lucu. Eta sabudak. Imah abdi kan kang urang teh can boga budak, kabeneran ieu urang hitung-hitung. Ieu we urang teh naon mancing kitu biasa alasanna. Anggeus ceuk Firaun geus bunuh ieu budak. Ieu nu hancurkeun kerajaan kuring. Ulah nyatu Firaun teh eleh. Da sekesar-kesarnya lalaki, sajahat-jahatna lalaki, sakeras-kerasna lalaki, ulah nage jika kawat ceuk paribasana. Hebosna keluar seuneu. Tetep eleh kurayuan awewe mah. Kang atuh Kang. Atuh ieu kancing dibukakeun hiji. Oh cukup nya. Aslina kula laki mah ku awewe mah kabeh ge lalaki lalaki belaan gelut, lalaki belaan usaha kaditu ka dieu, belaan bebelokan hujan anu papanasan, melaan naon eta teh pamajikan anu di imahna. Naon pamajikan anu di imahna teh beda ngabogaan liang, berarti di luar lalaki melaan naon liang itu dia itu kan. Akhirna kumaha nya ku Firaun teh meureun gaya tulah sok urus. Suatu saat meureun Firaun teh malum da jenuh ningali budak lucu keur lucu. Nang ning nan. Biasa diheureuyan. Biasa. Firaun ge aya lebayna aya. Nya walaupun seorang raja ngaku pangeran tetap aya ka budak mah lebay. Putar raja, putar ratu gitu kan. Ya urang gitunya. Padahal mah budak tukang macu tapi tetap puta acah, puta raja, puta acu, puta caha, budak manehna. Lain budak tetangga gitu. Keur Firaun ngadeuketan rek nyium, cabut bedol naon janggotan ka jungkel eta Firaun teh. Waduh. Curiga ya anak ajaib ya. Firaun ngajungkel. Geus masalah deui nyokot naon? Pedang. Sot bawa pedang. Dikadek. Ayah Siti Asia, tunggu, jangan. Siti Asia. Iya budak, iya. Nikakan kuring ngajungkeun curiga, iya benar iya budak anu bakal ngahancurkeun kena kerajaan kuring. Jangan, please. Iya masih orok. Can ngerti naon. Budak can ngerti naon tanagana kuat. Sabab kekuatan Nabi Musa kecil itu tiluleun tanaga lalaki anu dewasa. Nabi Musa dewasa 10 lalaki tanagana. Jadi oroken hege geus 3 lalaki dewasa tanagana teh. Kan untung we Nabi Musa mah nyusuna langsung ka indungna. Sabab harita teh Nabi Musa ali menyusu. Nya Siti Asia teh beureum kumaha ieu orok mau nyusu. Nya akhirna Siti Asia teh ka pasar, saha anu arek ieu ngulikeun nyusuan ieu budak. Datang Miriam teh raka Nabi Musa. Wah, ku abdi coba. Cenah jiga adik urang ieu.
Coba ka ibu Nabi Musa disusuan ke ibu Nabi Musa. Dugi ka cek Siti Asia, ari mama kelas 1 di raja di istana tinggalna sakalian tukang nyusuan Nabi Musa ali. Lamun ieu pulang kali hayu nyusu sumpingan we datangan ka dieu. Eta Masya Allah mukjizat Nabi Musa ka kawasan Allah. Nabi Musa cicing di tempat musuh di Firaun, tapi waktu nyusu ka ibuna indungna Nabi Musa langsung tenang. Walaupun Nabi Musa aya di istana, ada waktu nyusu mah dicanda ka bumina ibuna Nabi Musa. Masya Allah. Nya cek Firaun anu ngajadikeun sebab Nabi Musa cadel dugi kakeun ngadoa Rabbi shrahli sadri eta cek Siti Asia geus we ayeuna mah belah katuhu ayeuna pasihan naon korma belah kencaru ruhaci ieu budak milih mana. Nabi Musa rek milih naon korma dituang ngan ditepak ku malaikat Jibril sabab lamun Nabi Musa nuang korma Nabi Musa bisa dibunuh ku Firaun berarti ieu orang teh geus ngarti. Yeun akhirnya Nabi Musa nuang naon ruhak anu ruhai dituang min fihi kana cangkemna akhirnya naon Nabi Musa cadel. Saatosna kitu eta Nabi Musa diurus ku Firaun geus beuki ageng kaluar ti bumi asukat hiji kampung anu mana eta kampung teh keur ngayakeun gelut antara orang Kipti jeung orang Mesir. Antara orang Bani Israel jeung orang Kipti, nyata orang Kipti teh orang Mesir teh gelut ku Nabi Musa dibela. Ari ceuk orang Kipti atanapi orang Mesir Musa belaan abdi walaupun anjeun turunan Bani Israel tapi anjeun diurus ku Firaun raja Mesir. Ari ceuk orang Bani Israel, pan maneh teh Musa turunan Bani Israel, berarti kudu ngabela saha? Bani Israel walaupun diurus ku orang Mesir, orang Kipti. Akhirna kumaha? Nabi Musa ngabela sukuna. Tah ieu kesalahan Nabi Musa nu saenggakeun di akhirat teu bisa nyapaatan ka umatna sabab ngabela sukuna. Tah eta bahaya suku teh, komo suku bau kengkeungeun. Jadi walaupun salah sukuna dibela. Tah ieu isarakeun urang. Walaupun daerahna Al-Qur'an nu ari salah masalah we. Nabi Musa salahna ngabela orang Bani Israil padahal salah dibunuh orang Kipti sakali deungeu ngajungkeun langsung maut. Sudah teh moal maut eta kegagahan kekuatan Nabi Musa sakali deungeu jelema bisa maut bahkan cek sapaina riwayat dina kitab Khalidah lamun Nabi Musa keur ngambek bulu-buluna ngangkat ka luhur lamun dicabak bulu-buluna bakal laheut. Itu kehebatan kegagahan Nabi Musa alaihi salam. Akhirnya datang berita ke Firaun bahwa Nabi Musa ngabunuh suku Firaun. Cek Firaun eta jalema teangan berik diudag Nabi Musa dugi kakeun ka hiji tempat anu mana eta tempat teh ngiuhan dina hiji tangkal kai. Nabi Musa ayeuna kalaparan jeung kahausan, tapi ketika Nabi Musa kalaparan jeung kahausan anu disuhunkeun lain ka makhluk tapi ka Allah. Cek Nabi Musa, ya Allah abdi lapar, abdi hoyong tuang. Maklum jalma anu gagah masuk seueur naonna tuangna. Nuju calik anjeunna nyuhunkeun bari nyuhunkeun ngadoa ka Allah hayang diwarekeun ningali istri anu keur ngalaca cai ngantri tapi teu bisa ngangkatkeun batu dibantuan ku Nabi Musa. Akhirna eta istri anu dua teu bisa ayeuna ngalacai. Akhirna kumaha eta istri anu duaan nganuhunkeun biasanya neng geus ku abdi kitu nya. Ayo urang kan ngabantuan awewe kadang geus ngabantuan teh aya teh nomor WA na aya kitu. Nabi Musa mah henteu geus ngabantuan teh geus. Langsung eta istri teh laporan ka ramana kalares ramana Nabi Syuaib. Ceuk eta dua istri, Pak, tadi aya hiji pamuda ganteng gagah tulungan ka abdi bahkan eta pangalakeun cai. Kumaha eta Pak jiga keur lapareun urang ajak awewe ka bumi. Ceuk Nabi Syuaib ajak ka bumi diajak ka bumi. Ceuk Nabi Syuaib geus we anjeun cicing di dieu bahkan anjeun bisa nikah sok tikah antara budak kuring anu dua ieu dua ya, budak Nabi Syuaib teh duanya teh istri ka adina atau arek kalan. Ceuk naon mas kawina nganggon domba arek 8 tahun atau 10 tahun. Nabi Musa milih 10 tahun. Jadi mas kawin Nabi Musa nikah kaya putrina Nabi Syuaib ku mas kawin nganggon domba 10 tahun. Daek teh urang kitu mere mas kawin. Teu naon si daek nganggon domba unggul-nya. Ngan saatosna ditikah eta Nabi Syuaib tu aya iteuk di imah sok eta iteuk anu bisa nyokot berarti eta hakna. Kebenaran Nabi Musa bisa. Ta saatosna kitu Nabi Musa tos nikah jeung putrina Nabi Syuaib. Eta Nabi Musa ku Allah diparentah idhab ila fir'auna innahu tagha. Hei Musa, anjeun geus mempelajari ilmu sareng Nabi Syuaib
Bahkan anjeun di kakak salah sauyos putri dan Nabi Syuaib. Bahkan anjeun dititipan ku Nabi Syuaib adalah sok itu anu mana eta itu ternyata di surga Allah. Idhab ila Fir'auna innahu tagha. Berangkat ka Fir'aun sabab Fir'aun teh lacut. Tapi Nabi Musa aya rasa Gusti, abdi lamun berdakwah ka kaum-kaum kumaha abdi nyampaikeun hukum. Sementara lisan abdi kurang pasehat, kurang cerdas abdi dina nyampaikeun hukum. Balelol abdi Gusti dina nyampaikeun hukum. Dugi ka kenceuk Nabi Musa, qala rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nabi Musa ngadoa ka Allah, ya Allah, ishrah sadri, jembarkeun dada abdi. Ya contoh keur urang, lamun urang rek dakwah, nyampaikan hukum, usahakeun ngadoa heula ka Allah, bersihkeun jembarkeun dada urang. Ketika urang nyampaikan hukum ulah karena keheul, ulah karena ngewa, nerangkeun hukum karena keheul ka eta, diterangkeun bari rujit keheul ka eta, ulah jembarkeun manah urang supaya manah urang nyampaikan hukum lillahi taala, lain pedah keheul ka hiji jelema lain. Nyampaikan hukum atas perintah Allah. Isra sadri ngancek Nabi Musa kan cadel teh tadi nuang luhak nuju alitna kene mata hoyong dijembarkeun manah abdi wa yassirli amri. Gampangkeun Gusti da teu gampang. Nabi Musa teh ngalawan saha? Firaun raja statusna luar biasa. Wahlul 'uqdatam min lisani, bahkan sesuatu anu mangahalangan kana lisan abdi nyarios. Hadasat minih nyiroki bijamroh sabab aina abdi nuju alit nyaeta nuang ruhak. Lisan abdi Gusti gampilkeun dina nyarios. Ieu bisa kurang sebagai santri setiap dos salat baca nya rabbi shrahli sadri wa yassir amri. Baca geus salat rek sabaraha kali wae saseueurna baca kurang supaya ketika urang nyampaikan hukum-hukum Allah digampangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Akhirna yaqahu qauli, bisa marah. Nah batur langsung maham menembus kana hate jeung dadana batur. Sabab sebelumna Nabi Musa hoyong dicas heula ku Allah dadana dijembarkeun. Jadi kunaon jelema ayeuna zaman kiwari loba kiai, loba ajengan, loba tukang dakwah, loba tukang nyampaikan hukum di mana-mana aya. Tetapi kunaon maksiat semakin merajalela, perzinahan di mana-mana, nu mabok nu maling semakin merajalela, budak-budak semakin ngalawan ka kolotna, pergaulan bebas bebas tos ayeuna penampilan-penampilan sapertoskeun gaya-gaya barat, padahal kiai ajengan loba di TV di medsos di mana-mana geus disampaikan hukum, tetapi kunaon jelema loba teu sadar sabab gara-gara tina dadana teu isroh sadri, hatena teu bersih dina nyampaikeun hukumna karena lain karena Allah tetapi karena hayang pamer kapuji. Naudzubillahi min dzalik. Ieu isalah keur urang. Ulah aneh lamun ke suatu saat urang kalembur balik ke masyarakat, urang teh geus kurang kumaha nerangkeun hukum neraka, hukum surga, geus nerangkeun ayeuna kuburan, wah bahkan siksa kubur diterangkeun kurang, tapi masyarakat teh anger we, nu judi tetap judi, nu mabok tetap mabok, nu zina tetap zina. Tong disalahkeun masyarakat. Introspeksi diri urang nu nyampaikeun geus bener atawa encan, hate urang geus ikhlas atana pincan. Nabi Musa alaihissalam cacak pangkat nabi jeung rasul, ketika ku Allah diparentah dakwah ka Firaun, Nabi Musa nyuhunkeun heula ka Allah hayang dibersihkeun manah heula. Sebelum bicara bersihkan dulu hatimu supaya pembicaraan kamu yang qauli bisa dipaham ku batur, sehingga keun batur bisa ngartieun naon anu dicarioskeun kurang. Waj'al li waziran min ahli. Bahkan Nabi Musa nyuhunkeun proposal ka Gusti Allah. Naon proposalna ka Gusti Allah? Ngajukeun proposal anu mana Nabi Harun teh sepupuna Nabi Musa leuwih kolot daripada Nabi Musa jarak 3 tahun. Ya Allah, abdi teu tiasa berjuang nyalira, maklum abdi makhluk sosial, jalmi anu hina jeung nu lemah. Kitu kira-kira lamun cariosan urang mah Nabi Musa teh abdi teu tiasa nyalira Gusti, abdi nyuhunkeun we ka Gusti proposal. Dulur abdi tah Nabi Harun jantankeun Gusti Nabi jeung Rasul. Jadi Nabi Harun mah dijadikeun nabina ku Allah pedah doana Nabi Musa alaihi salam. Waj'al li waziran min ahli. Jadikeun eta Nabi Harun teh patih abdi. Masyaallah kana lam yasha lam yakun Harun ahi usdud ajri engke bakal kuat
tonggong abdi. Nah make dohri tonggong abdi maksudna beban-beban. Tah eta kecerdasan Nabi Musa. Nah make milih Nabi Harun supaya dijadikan nabi jeung rasul ku Nabi Musa. Sabab Nabi Harun absahul kalam. Nyariosna pasehat. Nabi Musa memang dina segi nyarios kurang pasehat. Tetapi Nabi Musa cerdas pintar luar biasa dijantankeun Nabi Harun nyata Nabi jeung Rasul sabab nyarios napasehat. Engke ketika Firaun nyerang ngayakeun hujah ku Nabi Musa jeung Nabi Harun dijawab hujah-hujah Firaun. Itu adalah kecerdasan Nabi Musa. Urang ge lamun mungkin kayak urang misalna aya kekurangan dina segi ilmu fikih, aya dulur urang babaturan urang atanapi tatangga urang ahli fikih, jadikeun eta ahli fikih ulah aya kurang sagala. Ieu mah geus kabeh kurang ngajikeun ulah. Aya nu bagian imamna, aya nu bagian maca Qur'ana gitu kan. Aya nu bagian ngurus domana, aya nu bagian mencit domana. Ieu mah doma urang diurus ku urang, dipencit ku urang, reuneuh ku urang ulah. Aya bagianna masing-masing. Itu kabeh oge aya bagianna masing-masing geus bagi-bagi. Hartos teu? Da keahlian wa ma utitu minal ilmi illa qalila sadik ewan ilmu mah mata urang kudu cerdas. Lamun urang rumasa teu ahli dina bidang maca Quran maka urang kudu ahli dina bidang tabligh. Teu bisa dina bidang tabligh maka kudu ahli dina bidang maca Quran. Teu bisa maca tabligh jeung Quran cing ahli dina nguruk maca kitab. Teu bisa maca kitab atuh jadi kiai tahlil atuh setiap aya nu moal urang pangeulana aya nu kuburkeun buru-buru gitu kan. Aya nu ngamandian butuh dimandian buru-buru mandian ku urang kudu jadi bisa. Kabeh kudu bisa tetapi sagotong yang salisa wastik fi amri arejengan eta Nabi Harun ka Nabi Musa. Urang ge berjuang ulah hayang sorangan pasti urang ngabutuhkeun saha ngabutuhkeun batur kae nu sabiuka kasiron wa nadkuruka innaka kunta bina basira supaya abdi tiasa maca tasbih. Nah Nabi Musa biasa maca tasbih sabab dakwah nyampaikan risalah itu derajatnya lebih tinggi daripada tasbih. Urang nyampaikan ka batur kudu kieu betul batu nur itu tasbih anu paling hadena mata eueuh di toreko anu panghadena nama toreko ngaji panggede ganjaran nama. Datang eta Nabi Musa kabeh keun eta Firaun teu narima asal nama ngan asup eta Nabi Musa ka Firaun dugi kakeun eta ceuk Firaun maneh arek naon ka dieu duaan ceuk Nabi Musa kuring rek ngajak anjeun supaya iman ka Gusti Allah. Naon anu kelebihan anjeun rek dikaluarkeun nya Nabi Musa ngayak ngaluarkeun naon tongkat bahkan diasupkeun panangan katuhuna kana kelekna keluar cahaya. Bada jeung urang nya ngasupkeun lamun kana kelek nya amukeun ka batu langsung pingsan. Nabi Musa masupkeun ayeuna panangan kana kelek langsung keluar cahaya. Itu jadi orai. Ari ceuk Firaun, tuh ari nu kitu mah gampang. Eta mah sihir, kege kuring bakal ngulem ahli-ahli sihir. Eta Firaun yang dikonteskeun, dizinahkeun. Iraha waktuna zinah. Waktu zinah itu artinya bisa lain zinahnya bisa papayes, bisa zinah. Geus Nabi Musa cerdas. Waktu lebaran we ame kumpul jelema-jelema. Firaun ngondang ahli sihir 10.000 ahli sihir diundang ku Firaun. Ari geus kalumpul di naon di lapangan ceuk eta ahli sihir mana lawan kuring teh mana teu katingali mana tah eta duaan. Nah duaan geuning saeutik ngalawan duaan ngarendahkeun teh eta ahli naon teh ahli sihir ka Nabi Musa jeung Nabi Harun. Urang ngarendahkeun kitu nya tingali heula kemampuan ari ceuk ahli sihir sok rek saheula ngalungkeun orai. Ngalungkeun naon? Sihirna. Orang-orang sihir ngalungkeun tali. Dialungkeun tali kabeh. Manusia anu ningali ditutup panona jadi tali jiga orai sihir teh. Wah 10.000 si orai atuh berarti. Wah nangtang ka Firaun ka Nabi Musa. Nabi Musa ngalungkeun naon? Itu eta orai anu 10.000 di dalaharan ku iteukna ku oraina Nabi Musa anu tadina tina iteuk. Masya Allah kana lam yashalam yakun. Itu adalah mukjizat. Akhirna harra sujadan ahli sihir anu 10.000 sarujud. Naon maksudna make sujud? Iman ka Nabi Musa.
Ari cek Firaun, hei ahli-ahli sihir, kunaon aranjeun make ariman can diparentahkeun ku kuring. Cek ahli sihir, ieu mah bener lain sihir, ieu mah mujizat bener eta teh Nabi Allah Rasul Allah, anjeun mah lain pangeran. Tah ieu Nabi Allah anu ngadatangkeun risalah anu bener, sarujud ahli sihir anu 10.000 jeung anu ningali ariman atuh Firaun otomatis panik. Maraneh cenah make ariman ka Nabi Musa can diparentah ku kuring. Geus eta ahli-ahli sihir teuk leungeun jeung katu disilang dibarung dugi kakeun manaon dugi kakeun aya suamina Siti Masitoh. Si wamina Siti Masitoh geus iman ka Allah. Hei Firaun, rek sabar 1000 deui jalma anu dibunuh ku anjeun. Dugi kakeun anjeun ayeuna ngabunuh orang-orang sihir jelma-jelma anu ariman. Ari cek Firaun ari anjeun saha? Kan anjeun teh pembantuna kuring. Salakina Siti Masitoh. Oh berarti anjeun berpihak. Geus anjeun ke dipanah lalaunan hiji-hiji dugigakeun mautna. Jadi pangheulana suamina Siti Masitoh dibunuh. Riwayat Siti Masitoh kan ge aya dina kisah Isra Mi'raj atanapi dina bab ayeuna Isra Mi'raj ketika jeung Firaun anu seujitna ka pena ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi suamina geus ngantunkeun saha teh Siti Masitoh. Tos iman tip ayun Masya Allah. Eta Nabi Musa langsung jeung anu ariman arangkat tina eta riungan dugi kakeun pir Nabi Musa ngayakeun ngadamel hiji tempat anu mana eta tempat teh kanggo ibadah ka Allah lamun urang mah naon masjid. Tipeuting ngadamel ngan eta saha Firaun penasaran amat diberi kata Nabi Musa. Sabab ceuk malaikat Jibril bakal aya nuturkeun ka anjeun nyaeta Firaun. Wengi diberi anu mana pasukan Nabi Musa waktu hari tanu milu jeung Nabi Musa iman ngan saukur 600 orang. Sabab awalna Nabi Musa geus ayeuna ngayakeun ayeuna kontes ayeuna dugakeun loba nu iman bakal loba nu maot kontes ayeuna mujizat jeung sihir loba nu ariman ngan kitu masih kene madog mayong. Aya iman aya henteu aya emin bareng aya kitu aya henteu gitu kan. Akhirna ku Allah diturunkeun naon adab anu kahiji ku Allah diturunkeun ayeuna simut. Jadi ieu geus kana umat Nabi Musa anu iman tapi masih kene ragu karakah kalupur deui ku Allah diturunkeun simut. Datang di ka Nabi Musa, ya Musa atuh aya simut ngadoa ka Allah cing eueuh simut nya ku Nabi Musa ngadoa. Nabi Musa memang tegas tapi memang bageun kitu ka kaumna. Satosna simut teu aya ngadoa syariat doa Nabi Musa kalupur deui. Ari geus kupur cai syaraat geus cai itu nya men tadi kan Nabi Musa kudu hujan aya di hujan geus aya hujan kalupur deui dugi kakeun ayeuna bubuahan areueuh ngadoa di Gusti atuh bubuahan kudu aya di ngadoa di kitu we dugi kakeun bubuahan cai saat tuluy dugi kakeun hileud dugi kakeun ayeuna cai jadi getih itu kakara naon Nabi Musa ngadakwahkeun tapi can 100% jelema iman. Ngan aya 600 orang anu kuat keimananana cek Nabi Musa, ieu jelema geus diberi peringatan ku Allah tapi tetap teu sadar. Bahkan Nabi Musa neungeulkeun naon? Iteukna kana gunung kaluar kutu, dibere kutu, anger teu sadar. Kudu hayangna kumaha ieu jelema teh. Maka akhirnya Nabi Musa jeung nu bener-bener rek iman ka Allah hayu milu jeung kuring. Nya milu Nabi Musa teh zaman 12 orang jeung Nabi Musa angkat ungi Firaun apaleun bahwa Nabi Musa berangkat. Diberi geus urang bunuh ayeuna Nabi Musa. Diberi Nabi Musa dugi kakeun Nabi Musa ka laut merah. Idrib bi'asa kal hajar pang pajarot min husnata asyar. Nabi Musa ngalakeun syariat ti tukang Firaun ngabrik di hareupeun laut bingung Nabi Musa ngancek Allah ulah bingung tenggeukeun ditenggeukeun itu jadi belah laut jadi seperti gunung set ya gitunya laut teh jadi aya jalan langsung Nabi Musa mah tara dipayun kitu ari raja ari ieu mah pamimpin mah adewa jadi sope balanda Nabi Musa dipengker itunya geus datang ka ditu tepi Nabi Musa geus tepi itu datang balad Firaun ribuan ayeuna balad Firaun ku Nabi Musa itu kayak di kumaha rek ditenggeukeun deui ngancek malaikat Jibril ulah waka antep Firaun